Anjing, bases anjing. Bokna disaruakeun jeung nu aing pirang anjing. Pirang pirang ipis. Seru pirang teh. Basir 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 eueuh basir aduh aing jeung Kurang. Mus mus aing. Amung nyetik wae mah FPP wae euy. Centang apa? Tapi dia na centang ah. Eta teh disetik ku aing tidak disetik gas euy. Baby Jitsa, kembarannya satu lagi. Kang Cendol, Kang Cendol. Iya kudu sinang nguseup ka Cianjurkeun bawa deui ka imah kadinya. Kang Cendol mah nama sepele. Anjir, anjir. Jadi tukang nguseup ngalan ya ya. YouTuber anu YouTuber. YouTubernya. YouTuber eta. Papanggih oge Kang Cendol tah, urang-urang ge rek pamer tah siga di dinya. Nu baheula, nu baheula sok nonton dina TV ayeuna ge papanggih. Mana Mang Cendol? Karet gitu. Anda. Lagi menonton apa? Lagi menonton kemenangan Pilpres kemarin. Dukungan tadi. Sip, mantap. Tadi mana wae Pak Sepa mager di sana. Luar biasa. Bilih dulur-dulur aya nu merasa sok aya nu mariman teh pelakuna duaan teh. Ah, henteu tah ieu. Ari nu diboro-boro ku masyarakat saha atuh? Harita mareuman. Iya, tah gara-gara ieu. Oh. Sok bayangkeun bulan puasa arek sahur kilometer di pareman. Heeh. Ku Abah Ican urang mah tah nu digaweanna. Oh nya Abah Ican harita nu kaseuserian mah nu digebugan ku tatangga. Digebugan. Lima lima anjing. Sok asal lima imah dibere paus tilu. Aduh si Abah Ican. Ulah ulah balik. Geus kacau. Pinggang tapi sina bukan nu kieu teu bisaeun. Anjir baperak. Wah. Tapi dah heueuh. Oh, tak khusus tah sok. Ngomong bastus. Tuh. Ilmu ini. Aya akun geus loba nu diblokir. Ulah jeung cangkangna. Tuh ayeuna mah. Hah? Mah. Jangan penonton teh hese. Luasan diseleh atuh, diseleh. Diseleh gitu. Lah kurang diundang gitu ditolak kurang ditolak. Di perawe aya. Apunten nya mau dulur ya mau ya mendingan ya pulang terus ayunan ya. Kumaha deui tapi masih kena napas teh. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Sadayana keluarga tos ikhlas. Takbir, Allahu Akbar. Berangkat. Tos mangkat ya. Ini sangka modal ini. Mugi-mugi sayang aja yang sini balik. Bol, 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 Mang Pancong burung. Bisa kieu lah dia tuh. 27, 27. Thank you. Ya. Tukang cilok. Ah. Bang Eri bagian ngawal artisnya ya namanya, ngawal artis. Sorry ya. Sorry ya, sorry ya, sorry ya. Sorry ya, sorry ya. Sorry ya, lupa nomor 77. Punten ya. Anjing aya budak SD di dieu katempona atau masih ka budak SD aing di sekolah teh aing mah teu ngarti gorah wae si bapak eta. Itu siapa nih? Kamera wae. Aing nu bos opal aing ti baheula teh kolot-kolot siga budak SD di tempo-tempo teh. Teu paham we. Aduh. Anu gaduh hajat nu bade disunatanan nu ieu. Cikeran ningali sepela. Geus bisa ngomong nu boga hajat. Sabaraha sabaraha. Mah gede-gede. Berarti kan mah anu katutup ku Mang Heri we. Ah, siap. Mang Heri teh kabeungeut teh boga duit gede. 30 juta we. Anjir goblok. Hei, oh, Si ayah kemana? Hah? Kamu tadi. Hadir ke mau Anu warna biru. Tisu itu wae lu. Kopi terbaik anjir. Kopi terbaik. Asli. Mang Eri sapoe dibere kopi ku ieu geus 4 gelas. Soak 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 soak.